الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنة تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنة عدن. ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli
walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa'akim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fattaran nas 'alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul qayyim walakinna aktsaran nas la ya'lamun. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala fitrah fa abawahu yuhawidani aw yunasirani aw yumajisani. Aidin wal aidat rahimahullah. Sugiring puji kali syukur langkung dipayung urang sami-sami panjatkeun kehadiratillah Rabbi Gusti Nu Maha Suci. Hiji Sawal tahun 1442 Hijriah. Takdir Allah Subhanahu wa taala dina kasempatan ieu mantena mabari ka urang sadaya kanikmatan anu kacida berharga jalaran urang sadaya ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala jadi jalmi anu tiasa mulang kana fitrah. Sabada salami sasasih urang sadaya ditempa ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngalaksanakeun ibadah dina sasi Ramadan kamari. Alhamdulillah dina sakieu urang saedugi karena sasi Syawal sasi nu dirindukeun urang sadaya margi dina dinten ieu kemenangan pikeun kaum muslimin pikeun jalma-jalma mukmin tiasa dugi kana darajat katakwaan Allah Subhanahu wa taala. Aidin wal aidat rahimahullah. Kembali kana fitrah. Upami sekurang sadaya ditinggal konsepsi dina surah Ar-Rum ayat ke-30, maka kembali kana fitrah ngagaduhan makna kembali urang sadaya mancekeun keyakinan urang sadaya ka Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan urang sadaya nu parantos dianugerahkeun ku Allah Subhanahu wa taala dumasar kana surah Al-A'raf 172. Dikawit urang sadaya aya di alam rahim Allah parantos maparing ka urang sadaya potensi kemampuan pikeun beragama, kemampuan pikeun bertauhid, kemampuan pikeun iman ka Allah Subhanahu wa taala. Nalika Allah Subhanahu wa taala naik ka urang sadaya di alam rahim, dawuhna Allah ka urang sadaya, alastu bi rabbikum. Dawuhna Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya, alastu bi rabbikum. Ya manusia anak Adam, nah bener ya kaula teh pangeran anjeun. Nah bener ya kaula teh pangeran nu wajib disembah ku anjeun. Nah bener kaula teh pangeran hiji-hijina pangeran anjeun. Kumaha jawaban urang sadaya nalika urang di alam rahim sadayana ngawal
sadaya urang sadaya ngawal ka Allah Subhanahu wa taala bala syahidna laras pisan Gusti teh pangeran abdi laras pisan Gusti teh sembahan abdi laras pisan Gusti teh pangeran abdi raja abdi mengatur abdi memiara abdi nyaksen yen Gusti teh pangeran abdi nyaksen yen Gusti teh sesembahan abdi sadaya nganyatakeun di alam rahim yen Allah Subhanahu wa taala hiji-hijina pangeran nu wajib disembah diibadahan ku urang sadaya. Maka nalika Rasulullah SAW menyatakan dauhanana ka urang sadaya kullu mauludin yuladu ala fitrah. Setiap bayi nu terlahir ke alam dunia ieu di alam rahimna berlahir ke alam dunia ieu yuladu ala fitrah maka dilahirkeun eta bayi teh ala fitrati aya dina fitrahna pikeun bertauhid pikeun iman pikeun ngayakinkeun yen Allah Subhanahu wa taala hiji-hijina pangeran nu wajib diibadahan hiji-hijina pangeran anu ngatur ngurus urang sadaya. Ketika lahir urang sadaya aya dina fitrah ala Islam aya dina Islam terus sumrah diri ka Allah Subhanahu wa taala terus nyaksen yen Allah hiji dina pangeran ketika di alam rahim kubra lahir ke alam dunia sadayana aya dina fitrah aya dina Islam sadayana bertauhid nyanak agama keyakinan potensi di Allah Subhanahu wa taala pikeun iman pikeun takwa ka Allah Subhanahu wa taala dikaruniakeun Allah ka urang sadaya. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunasiranihi aw yumajjisanihi ya indung bapakna lingkunganana teman pergaulanana sosobatanana nu baris ngarobah ka islamanana nu baris ngarobah keyakinanana nu baris ngarobah ketauhidanana robah jadi Yahudi robah jadi Nasrani robah jadi Majusi bisa jadi dirobah ku indung bapakna bisa jadi robah lantaran lingkungan pergaulanana bisa jadi robah lantaran lingkungan sosial. Tapi pada dasarnya pada hakikatnya sadayana Allah Subhanahu wa taala dipaparin potensi spiritual sadaya dipaparin kemampuan bikin iman ke Allah Subhanahu wa taala. Maka daya seorang di zaman terlahir ke alam dunia ia ternyata keislaman ternyata keyakinan sadaya nyana keyakinan sadaya nyana keyakinan maka upami ayat kecah kembali karena fitrah maka orang sadaya kembali karena ketauhidan kembali karena keyakinan kembali karena keimanan ke Allah Subhanahu wa taala kembali karena keyakinan ketauhidan kepercayaan orang sadaya nu kapungkur dicandak orang sadaya ketika terlahir ke alam dunia orangnya ketauhidan ke Allah Subhanahu wa taala maka besok Ramadan kembali ke fitrahna orang sadaya bikin bertauhid beragama berkeyakinan nyembah ke Allah Subhanahu wa taala kembali ke dinya konsepnya. Maka di surah Ar-Rum ayat 30 Allah Subhanahu wa taala ngadawu fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallah allati fattaran nas 'alaiha fa'aqim wajhaka sing hareupeun banget anjeun pamia kecap fa'aqim wajhaka sing hareupeun banget anjeun diparentahkeun ka Allah urang yang hareupeun irarai maka makna min itlaqil juz wa iradatil kull Allah merintahkan sangkan orang yang harapkan rarai orang sadaya tapi lebih maksud Allah merintahkan orang yang harapkan sak
sakujur badan urang sadaya tilukur sasapran petikeun ka hanap saibas dampana jiwa jeung ragana kadang madep mayung ka Allah Subhanahu wa taala sesuai yang konsekuensi keyakinan urang sadaya urang teh kadang mangeran ka Allah urang teh kadang menghareup ka Allah sing hareupeun rai urang sadaya ka Allah Subhanahu wa taala ulah segmencok sing hareupeun litini Hanifah kana agama Hanifah nu ka Allah paras dianugerahkeun ka urang sadaya agama nu lurus agama nu lempeng agama nu condong kana hak agama nu condong kana kebenaran payunkeun wajah urang sadaya payunkeun sakujur badan urang sadaya payunkeun jiwa raga urang sadaya kana agama nu ka Allah dianugerahkeun ka urang sadaya agama Islam kemampuan anak Allah dianugerahkan ke orang sadaya kemampuan intelektual biasa membedakan benar salah petunjuk kesesatan akal kemampuan spiritual Allah dipaparinkan tadi dia Al-A'raf 172 dasar dalilna bahwa setiap orang sadaya dipaparin kemampuan spiritual pikeun beragama pikeun bertauhid terus dipaparinkeun Allah ka urang sadaya akalna dipasihan spiritualna ka Allah dianugerahkeun ka urang sadaya nu katujuh ka Allah dipaparinkeun agamana aturan mainna rule of game-na atuh kedah kumaha beragama teh kedah kumaha bertauhid teh aya aturanana naon aturanana ad-dinul qayyim agama lurus agama Islam maka kembali kana fitrah atau kembali kana keyakinan anu nyokot kana aturan agama anu lurus eta maka rasa orang sadaya maka nafsu orang sadaya kesampingkan magi diparentahkeun ka Allah sing hareupeun beungeut anjeun kana agama lurus agama condong kana benar agama condong kana hak luruskeun kadinya sing hareupeun kadinya fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallah allati fattara nas 'alaiha fitrah Allah urang beragama fitrah di Allah urang sadaya gaduh keyakinan pikeun beragama pikeun ngajalankeun agama ka Allah terus dianugerahkeun dipaparinkeun ka urang sadaya anugerah anu luar biasa maki potensi spiritual kemampuan orang beragama ieu menjadi penghias kemanusiaan orang sadaya upami intelektual orang sadaya kemampuan akal Bapak Ibu aidin wal a'idha rahimahullah kemampuan akal orang sadaya itu mengabedakan antara orang rejeng hayawan rejeng hewan rejeng sato ahli mantik menyatakan al-insanul hayawanun natikun manusia teh sato ngan sato na berpikir manusia teh ciri khasna ciri na manusia disebut manusia ketika natikun ketika berpikir kami nyarios tangtos asal keluar ucap dipertimbangkan heula lantaran berpikir pami berbuat tangtos dipertimbangkan heula maslahat madaratna benar salahna hak batalna dipertimbangkan heula lantaran berpikir maka berpikir urang sadaya ngabedakeun urang sadaya rejeng hayawan rejeng sato kitu seueur ahli mantik nanti cakap orang sering ngagunakeun intelektual ngagunakeun akal hungkul tercekap tapi ngagunakeun potensi spiritual salajengna bagi potensi spiritual ieu potensi kemampuan pikeun beragama ieu ke anu nyengker kemampuan akal urang sadaya sehingga terjadi urang sadaya kufur kana nikmat Allah Subhanahu wa taala bahkan upami urang sadaya tidak beragama dengan agama ieu akal kemampuan akal luar biasa kemampuan akal orang sadaya ikhwatul iman rahimahullah itu biasa menutupi kekurangan orang selaku manusia dibandingkan hewan upami seorang sadaya beradu potensi indrawi sareng satu orang kalah orang kawal diajak lompat jeung kuda eleh urang
diajak kibar jeung manut mah bisa eleh kemampuan indrawina eleh urang sadaya tanaga hengker lompat bisa dibawa ngapung ripu tetapi dengan kemampuan intelektual kemampuan akal orang sadaya maka kekurangan orang saya biasa ditutupi dengan kemampuan akalnya manut bisa hiper orang bisa kabulan manut bisa hiper orang bisa kamas nah, gitu. Dengan kemampuan intelektual tapi kemampuan intelektual itu dibatasi diukur ku kemampuan muka obat tadi spiritual maka ini berbahaya biasa berbahaya kumaha Nabi Ibrahim ketika ningal bulan anjeunna nganggap hadza rabbi wa ya Tuhan ya pangeran kuring ketika ningal bulan langit datang panon poe wah iya panon poe pangeran kuring mah cek akal Nabi Ibrahim tapi ketika sore panon poe suruh biraku pangeran kuring lagi datang bentang dia ngaku Nabi Ibrahim wah iya lantari mah luhur lebih luhur iya pangeran kuring tapi hanya sesaat bentang makin langit maka Nabi Ibrahim mah mungkin pangeran kuring langit makanya penemuan Nabi Ibrahim tentang ketuhanan dina Al-Quran dinyatakan pernyataan Nabi Ibrahim la illam yahdini rabbi la akunana minal qawmid dhalin lamun setia mah pangeran kaula teu mere hidayah ka kaula lamun setia pangeran kaula teu mere potensi spiritual ka kaula la akunana minal qawmid dhalin pasti kaula ka agus jalma-jalma nu sasar lantaran kemampuan akalna ieu maka kemampuan akal orang sadaya kedah diukur ku kemampuan spiritual beragama orang sadaya patokan ukuran standaritasnya aturan agama orang agama Islam manawa Rasulullah SAW ketika enjing-enjing Bapak Ibu Rasulullah ngadawangkeun pernyataan raditu billahi rabba wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya Rasul ngadawankeun ka urang sanunahkeun pamenjing-enjing dawankeun dia raditu billahi rabba wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya enjing-enjing santen baca naon hartosna raditu billahi rabba raditu Gusti abdi ridha billahi Gusti Allah karaba dari pangeran abdi pernyataan urang sana nganyatakeun Gusti abdi ridha Gusti jadi pangeran abdi sesuai dengan konsepsi kemampuan agama nu tadi urang nganyatakeun bala syahidna laras Gusti teh pangeran abdi lajeng urang sana nganyatakeun turunan pernyataanna raditu billahi rabba abdi ridha Gusti teh pangeran abdi wa raditu lakum al-islam adina Gusti abdi ridha Islam jadi agama abdi tadi teh adinul qayyim Gusti abdi ridha diatur ku Islam abdi ridha agama Islam jadi aturan kehidupan abdi saurang baik urang sadaya bahkan urang sadaya nganyatakeun wa bi Muhammadin nabiyya Gusti abdi ridha Nabi Muhammad SAW nabi abdi anu maparin petunjuk ke abdi nu maparin contoh sunah-sunah ke abdi abdi ridha pikeun nuturkeun mantenna pangeran urang sadaya Allah agama nu dari kurang aturanana agama Islam lajeng contoh teladanana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam konsepna tos kumplit Bapak Ibu jadi kami kembali karena fitrah kembali karena ketauhidan kembali karena agama kembali karena nyontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali karena fitrah kembali karena kefitrahan diri orang sadaya salaku hamba Allah diciptakan Allah kedah ngagaduhan keyakinan kedah ngagaduhan kepercayaan kedah ngagaduhan ketauhidan Allah subhanahu wa ta'ala nu kaduana kedah
beragama berdasarkan aturan agama pasti nyata dinul qayyim nyata al-Islam najeng muka tilu kedah nyokok contoh sunnah rasul jantan teladan kanggo urang sadaya. Maka paripurna ketika raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya jadi amalan urang sadaya maka sempurna. Maka kembali karena fitrah sesuai sareng target urang sadaya ibadah saum la'allakum tattaqun urang dugi kana tingkatan takwa. Takwa dan kumaha tadi raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya. Takwa itu. Maka pamilik pasal sahijina raditu billahi rabba tapi wa bil islami dina henteu. Gusti abdi ridho, Gusti pangeran abdi tapi Islam dikesampingkan. Nah, berarti disempurna raditu billahi rabba. Kedah aya di perkara nah Allah jadi pangerana, Islam jadi aturan agama, nah, turta Nabi Muhammad jadi contoh teladan. Maka kembali karena fitrah, atasna kembali karena konsep nu eta. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala. Taqabbalallah minna wa minkum. Mudah-mudahan amal ibadah urang ditampi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dosa-dosa urang sadaya dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan netudama nu aya kararapa Allah Subhanahu wa taala maparin jalan kaluarna. Mudah-mudahan nagara urang sadaya dibebaskeun ku Allah Subhanahu wa taala tina pirang-pirang bencana kalabat virus corona nu tubugikeun ka ayeuna masih aya di sekitar urang sadaya. Urang ngalindungkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala tina pirang-pirang mara bahaya. Turta munggu Allah Subhanahu wa taala mutiasanya lindungan urang sadaya. Sakitu mutiasa kadumikeun. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.